Diuk, lu cai aing tuh. Ini mau HP sia. Mana? Bagus tuh. Bagus bego tuh. Eh, ngertak doang handapna bolong. Masya Allah. Bagus ya gini. Terus jual ke counter. Counter Iwan. Bang. Iwan mana? Ini tadi gitu masih di. Heeh. Lumayan sih. Menang 100 baraha eta. Tapi nang gitu. Gua buka lah. Kudu atuh ih. Kok buka penting sih mah. Ulah bego. Gua di dinya karena di tukang bade luhur. HP aing ribet ya. Gue ditanya di mana sih? Ih, poho teh nyaho di mananya. Ih. Kagak, apa kumaha? Heueuh raga ku sama. Sia hook ih, menang 10 lalaki mah eta ih, hook lumayan ih. Sama HP nyambungna ka lalaki teh ka HP ngomongna. Kita bagi aing. Daek meureun aing 6 minggu sorangan bisa berak bagi-bagi. Eh, Parah sia ka aing. Hah? Parah sia ka aing. Bagi-bagi sia nang nimu ge. Embung ah. Ayo jual mah kalau itu. Mana? Iwan. Hah? Kan Iwan jual mah. Tolak kak. Coba ih. Ini ke bae. Gila heula pernah. Oh. Oh, nanya gitu sia. Geus lieur itu nyaho. Ih, boloon. HP sia hargana 1 juta meureun, di harga lalaki sabaraha? Ah, sakitu meureun lah. Aing mah boga baturan. Kira-kira boga awewe lalaki mah. Nyaratak di handapna. Oh, mah awewe ye, mah kayana jorok mah awewe. Sarua mun otakna rada retak ieu nya. Panas euy euy. Kunaon seka? Ih. Sorry sorry ya mah. Emang aing jurig hideung. Hidung jurig hideung sakin aing jurig putih sia mah. Buka tapet ih sia ku ganteng make pet bae ih. Ih, sia dikajauhkeun sia bego. Sia mah kasep. Ih, aing mah teu betah teu teu kepet. Panas cubluk eta ih. Ih, cubluk naha cubluk geus norak tuh. Naon untungna? Ngaran aing untung kan sia ih. Untung sia beungeut sia nu untung. Balik aing ah. Untung untung orang sia. Tapi aing mana siapa dibalik balik? Balik terus kamu. Bau atis baju sia. Sia meureun can mandi. Sia gege tuh dulur sia embe bau. Sia ngomong bararau, duan ge can mandi bararau. Baunya, baunya ih. Kumaha ieu? Dijual apa balikin bae ka pembukaan anu boga HP mah? Balikeun balikeun aya eueuh jelema na, nyaho teu si jelema na, nyaho onam. Geus eta aing ge ngaranna nyaho mah. Pokoknya nyaho mah geus ku sia meureun dibalikeun. Mah mah nyaho ka aing. Tadi kayak ngomong, nek dijual apa nek dibikeun ka jelemana. Geus keun bae. Cekolan sia jelemana nyaho sia. Ya nu neangan gitu. Tambah teh. Si aing tuh cakep itu tuh si lalaki. Puguh sia eta bener apa sia lain? Ih, kieu bae jadikeun kabogo bae ku sia. Heh, geus hayu atuh lah. Manggil apa aing teu? Tunggu, manggil itu sia. Henteu da. Teu manggil cenah ge. Sing bener ih, soalna apa aing ragak nyaho. Apa ku sia tadi tadi kontongan? Sama duaan bisik-bisik, mencurigakan ye. Bawa ku saria ya HP aing. Sia mah nuduh ka aing aing oge henteu. Mabur aing di lah. Bayar HP hitungan aing pemandangan. Ih, pan eueuh sia gelo, hitungan aing sia. Pan sia mah mabur, mabur ka mana sia? Tonton rek aing gelo. Hayang nyaho teu? Sia nang hayang nyaho mah anu manggihan HP nya na jadi kabogohna. Bener sia. Terus sia nggak percaya mah. Mabur jeung sia mah upaedahna. Kita budak dibere sia embung. Goreng mana sia nah? Siap udah bae. Nah, si sia. Ih, aing leuwih ge henteu sia. Nyanyi lain ngaledekan sia. Tadi make topi bae, enak aing nyeuna. Ih. Nah, nyaho, jimat ye. Geus ulah loba omong sia ngiluduk ya. Eh kan tipu. Senipu aing ngalunjak sia diuk-diuk diuk. Aing cerita lah ya, cerita ya. Cerita. Naon? Sia jomblo teu? Jomblo aing. Sarua aing ge ye. Orang mending jangan kabogo liar, kalbak wangi ke selalu awewe se. Di lapangan teh urang malam minggu, pas-pasan. Sok loba nu nongkrong teh ya, cok. Cuma aing ulin ge teh dihargaan mah. Cuma percuma percuma percuma. Tatayeun sia ngalagu ih. Ih, itu budak ngomongkeun aing dinya. Kamari teh. Samperkeun ku aing lah. Aping mana, aping mana? Aping mana, aping mana? Di mana? Ngeger aing. Aku sia nak naon make lompat atuh, salin bejaan aing nek lompat mah. Aja aing lompat ge bisa kan Honda HP di aing tadi. HP naon sia? Iya, HP iya. Mana coba nong? Bagus eta. Bagus sih bagus tuh, handapna retak. Nang di mana sih yo? Eh nang nimu aing ah. Pelit sih aing ngomong doang ge. Amat ah. Ih. Apa nang nimu ge sia lamun kanyahoan ge bejakeun suka aing kabogaan. Ulah eh, jangan nani jangan. Aing mah kitu jelemana, aing mah keur lieur mah lieur sia. Itu bener kan itu apa HP aing tuh pas makan. Eh, sia siap henteu naon nu manggihna nek dijadikeun kabogo sia ya bener. Oh ya, aing siap tuh siap kudu siap ya mah. Dah si urang samper bayu ka ditu bukan bener geus kaya tuh. Ih, banget jor digitu-gitukeun. Jor sia. Woi, kenalan sadak narongkrong darinya. Masih marolok dak. Eh, aing molohok bahasa naon? Minta. Romantis amat nih. Bebet aing goblok. Romantis amat. Aing gaya. Gila aing. Gila aing. Aing gila dia sia. Garing lah dak. Milu diuk aing di dinya. Aduh. Ya teh. Beureun sia mah garelo, kurang obat beureun sia. Benu gelo aing keur nginaon duan-duan romantis sia. Bener nya, aing keur pusing loba pikiran. Ih, so sweet. Beneran ambil itu lah. Ting hati karila. Urang ka ditu rame-rame aya naon coba. Awe geulis. Mana? Eta. Astagfirullah. Oh. Sirina kocak amat. Eh bulan tuh, urang ka bulan bayu ah. Jadi malaki kabeh ka lila aing. Eh, hebat amat ya bulan lalaki na dua jeung aing lah hiji sewang. Hop. Coba aing aing Iya, aing ngomong kadang. Cangkol aing awas. Aduh, sempit aing. Eh, lu pindah tongkrongan ah. Ayo. Jomblo sia, jomblo basi. Nah, eta deui eta deui eta nu dirinya. Kalau ngitan HP sih ya. Siapa? Kalau ngitan HP mah teu sakit. Lebih sakit naon kitu? Budak bucin kabeh ya mah. Bahasana bijak. Lah maneh nama bijaksana, bijak sini, bijak sono. Cool gitu loh. Duitnya ngaping karunya jomblo aping. Nyote. Aing bere nyogen teu. Dan sia manggih HP tuh. HP naon gitu? Coba tuh teangan ka calana si Tijon aya eueuh. Ih, eta nya. Anu HP nu di kantongan ku aing nya. Ayo balik ya. Eh budak, sia nyaho teu namun aing nu manggih HP si Cindy nek jadi kabogohna Nih, sih. kuning. Bener sih ya? Sih orang secantik aku bohong. Ya sih, kamu cantik, tapi bohong. Bener sih ya, lamun manggih HP sia jadi kabogoh sia. Sayang, masa aku bohong sih? Kami tai ini. Heuh, emang kayak imut-imut. HP naon? HP warnana emas. Retak. Mance. HP retak. Warna? Warna naon? Warna putih, handapna. Sia heuh. Kabogoh sia nya. Ih. Ilin. Eh, apa janjimu tadi? Oh, aing ge nyaho janji aing naon. Halo sia Cindy, tah boga kabogoh kos kitu. Ih, karila aing mah ja ih. Jasa ku aing. Mau HP? Apa jadi pacar gua? Naon ge? Ih. Bantuan sia cokot HP tuh. Daripada nyokot HP, mereka nyokot hati bulan aing. Eh, eta Eta bulan-bulan sia lain. Ye. Naon teh jelema geus teu. Emang saya tega aping ka bogoh Cindy. Ente sih. Oke mah udah lah. Bagus sih artinya. Sekarang be bener eta kalau jadi kabogoh aing mah. Kamu di sana. Peruntungan ya HP. Aduh. Kebal aing jadi kabogoh jomblo bae. Mah aya HP ieu. Sembaran aing jadi kabogoh deui. Lumayan ieu. Aduh. Udah heueuh baju doang. Ping, apa kabur? Baik. Emang bener loh, kamu nimukeun HP jadi kabogohnya nah. Tenang, tenang. Tadi ngadenge. Main bego ih. Bisa bogoh teh kanya na. Sama lah lu tanya lah, saya sama aja nama. Tapi mikirna ka hareup sia Ping. Mun si awewena teu bogohan ka sia kumaha? Itu nama HP saya di aing. Aduh si awewe teh si pangejar ieu. Oh, eta sia nya. Atuh aing eta ge embung gelo. Aduh, Cindy, I love you. Apa yang di jeronya? Eh budak, sia nyaho teu namun aing manggih HP si Cindy dek jadi kabogohna Ih, kena. Cindy, I love you. Masih gitu. Cindy, I love you. Cindy, I love you. I love you. Bau at sejot nih. Sia meureun can mandi. Ih, aing mah enggeus keur subuh mandi.